Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma iftah alaina futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Biridha'illahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah wa bi karamati awliyaillah wa bi ma'unati ulama'illah. Nas'aluka Allahumma an tanfa'ana bi'ulumil ulama, nas'aluka Allahumma an tanfa'ana ulumana bi'ulumi syekhina bi'ulumi jami'il mu'allif bil kutubil ladina ta'alamna wa 'alamna mu'alafatihim, khususan mu'allif hadal kitab Syekh Ibnu Athaillah wa sakandai. Kanggo nu teu daramang, nu caket nu tebih jamaah pangaosan ahli berjamaah, mugi ku Allah dihampura dosa ku teu damangna. Oke, mudah-mudahan di paparinan luhur martabat darajat kemuliaan ku sabab teu damangna. Ya mudah-mudahan ku Allah di paparinan bimbingan sehingga henteu janten penghalang kana nyampurnakeun ibadah ku teu damangna. Moal disebat hiji-hijina bilih aya nu kalangkung, nyuhunkeun ka Gusti ya Allah, wargi abdi jamaah pangaosan nu kaleresan teu daramang, mugi ku Gusti dipasihan sobar, jagi kolbuna tina godaan setan sehingga henteu aral mayunan panyawatna, terutami dina situasi sapertos ayeuna. Ya Allah, abdi titip sadaya jamaah, titip sadaya muhibbin kajian Al-Hikam, mudah-mudahan aranjeunna sadayana dijagi ku Allah tina kamusyrikan, dijagi ku Allah tina pamurtadan, dijagi ku Allah kayakinanana sing tetep aya dina siratal mustaqimna Allah. Ya syafiyal amrad isfi, anta syafila sifaan ila syif'auka sifaan la yughadiru saqama wala alama bimu'jizati wa bibarakati umil qur'anil fatihah. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana, amin. Ar-Rahmanir-Rahim. Mangga urang lajengkeun materi pangaosanana. Hikmah nomor ka 100 ka 200 hijinya. Rubbama abbaro anil maqami man istashrafa alaih wa rubbama abbaro anhu man wasala ilaih wa dalika multabisun illa ala sahibi basirah. Rubbama abaro, terkadang ngabahas
nyarioskeun anil makomi tina hiji kedudukan ae tegesna an ayyi maqamin tinu mana wae kedudukan min maqamatil yakin tina pirang-pirang kadudukan anu yakin kama qamiz zuhdi seperti kedudukan zuhud maqam zuhud wa maqamil wara'i jeung maqam wara' wa maqamit tawakkali jeung maqam tawakal ila ghairi dalik dugi ka salianti nu dicarioskeun sapertos naon maqam ikhlas maqam mukhlis maqam mulia nu sanesna posisi saha manjalma istasyrafa anu nyupri kamuliaan ieu man alaihi karana makom aya tegesna atla'a ningalian itu man alaikana makom wa qaraba jeung gawe ngadeuketan itu man alwusula kana nepi ilaihi kana itu makom walam yazfar bari encan menang itu siman can ngarawat can menang bihi kana itu makom walam yatahaqqaq bari henteu narima nyata itu man bihi dina itu makom peun sapotong heula lah panjang teuing hadirin jamaah kajian hikam rahimakumullah ya hikmah nuka 200 hiji sekaligus kanggo mengevaluasi diri tos dugi kana tingkatan numana posisi orang selama ieu makom orang teh kedudukan orang tos dugi ka mana ari nyarioskeun mah meureun bararisa sarereage ngan nepikeun diri kanu dibahasakeun ieu teu sadaya jalmi tiasa sapertos ngucapkeun takbir sadaya jalmi ge tiasa Allahu Akbar budak laleutik ge tiasaeun takbir tapi memposisikan Allah sebagai zat nu agung sesuai jeung makna eta takbir itu teu sadaya tiasa balai takbir teh Allahu Akbar hartosna ari Allah eta nu agung tapi apa geus nepi urang ngagungkeun Allah upami contoh wungkul ieu mah kadang orang nuju sibuk di padamelan nuju di sawah nuju di pasar nuju di kantor nuju di kebon nuju sibuk-sibukna dagang teh mah keur ramena nu balanja keur loba bari ahras sampai keur ngaladunya mah ngong teh adan dipanggil untuk sholat duhur cek orang teh lah engke da lohor mah panjang ieu waktuna ai Allahu Akbar nama bisaeun Allahu Akbar tapi ninggalkeun eta dunya pikeun datang menuju panggilan Allah can bisa berarti lebah dinya kakarek ngagungkeun Allah teh ku Allahu Akbar tetapi sabenerna nu akbar teh menurut eta jelema dunya
eleh akbarna Allah ku duit nyebut ge cenah lohor mangke ge aya kene nu beuli marek buriak ayeuna berarti akbar kene duit daripada Allah. Tah sapertos kitu kakarek bisa ngucapkeun Allah teh maha agung tapi can bisa mosisikeun lebah mana yen urang teh keur ngagungkeun Allah. Da buktina lisan ngucapkeun Allahu Akbar tapi dunia tetap leuwih akbar tibatan agung bukti tibatan Allah. Buktina teu mantak indit ninggalkeun duit anger we di dinya adan-adan nu gacong-gacong nu adan-adan nu gawe-gawe nu adan-adan nu ulin-ulin berarti posisi akbarna Allah teh teu acan bisa diagungkeun ku urang. Tah sapertos kitu contona ari ngucapkeun Allahu Akbar mah bisa tapi mosisikeun ngagungkeun Allah ku sikap urang can tiasa ngangkeun dunungan maka Allah teh atos ngan memperlakukan Allah sebagai dunungan can gitu. Ari ngangkeun raja maka Allah teh atos urang teh ngangkan Allah teh raja urang raja di atas raja bahasana ke urang kudu taat karena sakabeh perintah Allah tapi memperlakukan diri urang sebagai hamba nu taat ke seorang raja ke seorang malikal mulki itu acan sok geura emutan cek abdi ge ngaevaluasi diri jalmi barisa muji ka Allah ku ngucapkeun alhamdulillah alhamdulillah ari sadaya puji eta kagungan Allah barisa tapi nu hese memosisikeun diri yen diri teh keur muji ka Allah mosisikeun diri yen diri teh keur muji ka Allah baca subhanallah bisa tapi nu hese mah kumaha urang sangkan perlakuan urang sikap urang akhlak urang betul-betul keur ngabersihkeun Allah keur ngamahasucikeun Allah tah nu hese teh etanana dari maca Allahu Akbar maca subhanallah maca alhamdulillah wirid eta mah ngalatih lisan sae mah ngalajengkeun diganjar ku Allah diganjar mah tapi alangkah lebih sae upami setiap apa yang kita ucapkan bisa berbuah sesuatu perlakuan kita terhadap Allah. Mun urang ngucapkeun Allah teh nu agung, urang hina di hadapan Allah, urang taat kana aturan Allah, teu wantun urang nolak kana panggilan Allah, teu wantun urang nolak kana parentah Allah, teu wantun urang ngajauhkan jeung nu kang nongong ti Gusti Allah sabab yakin Allah teh anu agung. Sanajan lisan teu ngucapkeun Allahu Akbar tapi urang turut tumutna ka Allah luar biasa nguping panggilan adan tinggalkeun sakabeh kadunya anda sieun ku Allah Allah maha agung kumaha itu nu bawanyakeun be lah sakedap abi bade salat heula itu kumaha cenah parekeun be ya Allah tos nyauran kedah salat kedah menghadap letik duit letik pare letik jabatan letik atasan nu agung mah Gusti Allah kajen leungit jabatan daripada dibenduan ku Allah kajen leungit harta daripada dibenduan ku Allah kajen leungit bibatieu daripada dibenduan ku Allah sieunna ku Allah inggisna ku Allah takdimna ka Allah luar biasa. Nah nu kitu nu disebut takdim takbir teh sing nepi ka jadi takdim
takbir mah ngucapkeun yen Allah teh maha besar, takdim memperlakukan diri yang diletik di hadapan Allah ku taat jeung turut karena seluruh perintah-perintah Allah. Cing selama ieu urang sok ucapkeun Allahu Akbar tiap salat, Allahu Akbar tiap adzan, Allahu Akbar. Mohon leres tos dugi ka mana urang ngalakukeun diri keur ngagungkeun Allah. Osok di hadapan dengan dua pilihan antara pibatieun jeung adan. Sok ngabelaan pibatieun apa ngudag-ngudag anu parentah adan perang salat. Sok ninggalkeun adan engke heula keun engke irah lohor mah aya deui da ieu balanya bisi leupas. Allahu Akbar. Kan tenan punten Bapak kunaon posisi politik Indonesia sakieu paburisatna, keadaan ekonomi masyarakat sakieu rentanna, lain kuat-kuat teuing kafir Pak, tapi nu puguh mah loba kaum muslimin bahkan mungkin statusna ustad, statusna orang hafal agama, jadi orang yang penting di negeri ini tapi teu bisa ngagungkeun Allah, lebih mengagungkan jabatanna daripada ngagungkeun Allahna gitu. Lebih sieun kehilangan kedudukan daripada dibenduan ku pangeran, lebih sieun kehilangan posisi daripada orang kehilangan takdimna ka Gusti Allah. Ieu nu ngajadikeun kunaon semerawut bab kepentingan terus. Andaikan para pejabat muslim, andaikan para wakil-wakil rakyat di muslim semangatna memperjuangkan Islam, semangatna ngagungkeun Allah sama seperti semangatna orang-orang komunis nu hayang negakeun komunis di Indonesia, asana Islam bakal menang moal eleh moal. Da loba keneh umat Islam atuh. Tentu da aya anggota DPR di kalangan umat Islam. Beda jeung maranehna nu boga misi nu sejen, semangat juang da teh. Takdimna ka Allah teh kirang. Itu jadi masalah mah ari ngagungkeun ngucapkeun Allahu Akbar mah bisa, ngucapkeun alhamdulillah mah bisa, ngucapkeun subhanallah mah bisa, tetapi ngagungkeun Allah ku sikap, ku akhlak seperti ngagungkeun Allah ku perbuatan itu sangat sulit. Ari muji ka Allah ku ucapan mah barisa, tapi memperlakukan Allah sebagai zat yang terpuji ku akhlak urang itu dah hese. Ari maha suci Allah ku subhanallah mah bisa, tetapi takdis memperlakukan Allah anu maha suci ku akhlak urang itu sulit. Gak lamun sadayana para pejabat muslim, presidenna Islam, wakil presidenna ge kiai haji, para menterina seueur keneh nu Islam, anggota DPR na bah leueur nu berangkat di partai Islam, hek semangat menyuarakan kepentingan umat Islam. Insya Allah da moal ayat karaos sepertos ayeuna kieu. Ieu teh akibat umat mayoritas, umat Islam teh mayoritas di Indonesia diberlakukan tidak adil, nya protes gitu. Andaikan umat Islam nu mayoritas diberlakukan adil, insya Allah moal kieu mangga buktoskeun. Masa panglobana, jelema panglobana diperlakukan seperti nu saeutik, bahkan lebih daripada disaeutikeun tibatan masa nu saeutik.
giliran aya pendeta disintruk riweuh sarerea tewak langsung pelakuna. Giliran ustad ditusuk, giliran ustad dianiaya, giliran ustad dibacok, cukup nyebutkan nu gelo pelakuna. Ieu kan teu adil, ieu teu adil. Nu mata kunaon make rasa gelisah, negara seperti resah, bohongan tidak bisa bersikap adil. Adil lain berarti rata, adil dalam arti cumponan sesuai dengan jumlah. Ayeuna budak urang punten kebutuhanana moal sarua. Nu hiji usiana SMA, nu kedua usiana SMP, nu katilu usiana SD, nu kaopat mah dipaud keneh. Da urang cenah ka anak kudu adil, dibere we kabeh duit teh 10 ribuan. Da adil cenah. Nu gede 10.000, nu leutik 10.000. Cek budak PAUD ber 10.000 teh atok. Tapi cek budak SMA diberi jajan 10.000 pan muruku sunu. Komo bari kudu kana motor meuli bensin ge salitereun. Adil bukan berarti harus rata. Cenah da nu gede ge budak urang, nu kadua budak urang, nu katilu. Iya, tetapi kebutuhan berbeda. Itu harus terakomodir kebutuhannya. Umat Islam di Indonesia itu tidak meminta seluruh negara, tidak, cuma kami minta hak. Perlakukanlah dengan adil. Adil bukan berarti kudu rata, tapi sesuaikan dengan kebutuhan. Kunaon ayeuna orang Islam merasa tidak teradil, merasa dikhianati, tidak menerima keadilan. Ya seperti itu contoh. Ketika ada umat Islam jadi korban, media bungkam diam nyaritakeun. Tapi ketika ada orang non muslim anu korban, sabulan mah terus we digoreng, media teh semangat. Ini ketidakadilan kan. Ilain kuat-kuat teuing kafir berhak, silakan mereka memperjuangkan keinginannya, tetapi nu disayangkan kunaon da loba pejabat Islam teh, loba DPR ti Islam teh, loba orang-orang di luhur ti Islam teh, kunaon teu bisa ngagungkeun Allah, kunaon teu bisa takdis ka Allah, kunaon teu bisa takdim ka Allah, kunaon teu bisa mengutamakan Allah mengalahkan segala-galanya. Ngerah diobrolkeun mah anak-anak PKI ge bari saeun ngasupkeun ide-ide na ka undang-undang. Kunaon anak-anak umat Islam tuh bisa ngasupkeun ide Islam kana undang-undang. Mun ngarah dikasarkeun tah kakarek bisa takbir wungkul tapi can bisa ngagungkeun Allah, kakarek bisa alhamdulillah wungkul tapi can bisa muji ka Allah, kakarek bisa subhanallah wungkul tapi can bisa ngamahasucikeun Allah. Timbullah ketidakadilan. Mangga tinggal ka bapa ayeuna, ibu nu hayang ngaos ayeuna. Urang ulah ngorehan kesalahan batur lah, loba teuing kesalahan diri ge loba. Ke batur beuki alus, urang beuki goreng, mohon. Coba kembalikan diri urang. Nuju sibuk moe pare. Eueuh nu ngagentenan, ngong adan ditinggalkeun bisi ku hayam, teu ditinggalkeun ieu waktuna salat. Cing kira-kira rek cicing heula nungguan pare nepi ka datang nu ngagentenan, keun we adan mah lewat ge, apa rek langsung lumpat nyumponan parentah Allah kana salat, keun we pare mah mesti nungguan ge. Jujur jawab kira-kira rek nu mana teh? Gening eta kata-kata hati eta mah bohongnya tak kakarek tepi kadinya tingkatan hati orang teh kakarek dugi kadinya berarti takdim kene ngagungkeun kene karena pare daripada ka Allah. Kira-kira Gusti nu Agung lamun seug Allah bangsa manusia jigana urang si pecat meureun jadi pagawe Allah ya ngaku we hamba Allah cenah.
tapi kalakuan ngan nomor 2 wae kami ngan untung we Gusti Maha Rahman Maha Rahim. Ya Allah, Bapak Ibu teh terdaftar sebagai hamba Allah, terdaftar sebagai hamba Allah, langkeun lagi hamba Allah pedah mere 500 dia tanda buku teh hamba Allah 500 dalam 20.000 ditulis uday 20.000 kan ku sabab 500 daerah hamba Allah 500 mun mere gede mah kosim 50.000 ku sabab leutik hamba Allah 5.000 geus ngaku hamba Allah. Ketika kita mengaku sebagai hamba Allah, ku Allah dicari di mana perlakuan hamba. Hei hamba, mana nung hamba ka kami teh ieu geus dipanggil ku adzan diilikan teh ka mana nu ngaku hamba Allah teh geuning diteang ka masjid eueuh diteang di sugan keur kacai keneh eueuh di tempat yang ngaku hamba Allah teh keur jongjon we ngalah dunya, keur jongjon we ngalah duit, ngalah bawon, ngalah bati, neangan jabatan. Andaikan Allah itu makhluk seperti kita yang punya dendam, bener dipecat mah geus bahwa ngaku hamba ke kami dibere unggal poe, dibere oksigen unggal poe, disuplai diberi dahar unggal poe sakalian titah sholat ke masih kene engke-engkean ngan untung we Gusti Maha Rahman Rahim Maha Hilim tara gancang nyiksa tetep we Allah Maha Bageur kamana cenah kosimnya geus dipanggil ku adan apakah langsung ku Allah diadab siksa henteu geun sugan teu jam 12 sugan 12:30 di dagoan Allah membageur 12:30 can aya keneh keun sugan jam 1 geus jam 1 teh di dagoan eueuh keneh wae lapor geun teu daek we salat keun sugan jam 2 nepi ka parat beak waktu lohor ka mana anu ngaran kosim teu datang keun sugan asar isuk mah tobat. Allah itu Maha Hilim, makanya anu masih kena berani meninggalkan sholat lain Allah teu mampu nyiksa anjeun, lain Allah teu kersa ninggalkeun hukum ka anjeun, tapi Allah Maha Hilim, Allah Maha Bageur teu weleh didagoan we sugan teu ayeuna engke, sugan teu engke isuk, sugan teu isuk-isukna terus kilang kumaha tabageurna Allah ngan urangna be nu teu daek babalik pikir. Apa Allah bisa ngalungsurkeun adab berupa gelap? Bisa, teu kudu ngadaguan musim hujan. Apa Allah tiasa ngalungsurkeun adab berbentuk kahuruan? Tiasa. Berbentuk banjir sanajan keur halodo gampileun, berbentuk penyakit bisaeun. Teu kudu make virus ku Allah datang penyakit teu kudu make informasi di dunia heula apa ting kalepek we jelema geuring parae para profesor para ahli can bisa meneliti naon penyebabna apa-apa geus parae we jelema jangan ayeuna mah geus peneliti geus menemukan ieu virusna nu paehna macan pati loba Allah bisa saja memberikan azab tapi geuning henteu ieu hilimna Allah didagoan be eta teh Pak RW didagoan nu can salat ayeuna keur umur 15 tahun keur sugan ke 16 tahun acan keneh keur sugan 17 tahun didagoan tuh diberi adab langsung henteu Allah babageur tinggal takdimna urang ka Allah mangga posisikeun diri kembali karena hikmah ayeuna rubama abaro terkadang sok ngabahas anil makomi tina hiji posisi
saha man istasrofa alaih pak jalma anu eta jalma can nepi kana eta posisi. Udah tadi jalma ngobrolkeun takbir tapi jalma can bisa nepi ka ngagungkeun Allah nu sabenerna. Jalma sok ngobrolkeun subhanallah tapi can bisa ngamaha sucikeun Allah nu sabenerna. Jalma nyarioskeun masalah naon min maqamil yakin ka maqamil zuhdi. Jalmi ngobrolkeun juhud padahal eta jalma can nepi kana zuhud. Ngobrolkeun juhud, nyontokeun nu juhud, bari diri sorangan can juhud. Nah, rubama terkadang kadang-kadang aya jalma nu ngabahas juhud, nyaritakeun juhud, ngadongengkeun juhud, maka nyontokeun ulama-ulama nu juhud sementara dirina can nepi kana tingkatan juhud. Naon cenah juhud? Juhud lain miskin, juhud lain sangsara. Belum tentu nu miskin juhud, belum tentu nu sangsara juhud. Juhud teu kahalangan ku beunghar, juhud teu kahalangan ku pangkat, juhud teu kahalangan ku jabatan. Bisa jadi seorang raja juhud, bisa jadi seorang konglomerat juhud tiasa, bisa nu miskin juhud tiasa. Juhud itu bukan ukuran miskin, baju butut, imah butut sanes. Zuhud lain diukur ku bajuna nu teu sabaraha, tapi zuhud dalam arti misahkeun hate tina dunia, misahkeun hate tina dunia. Teu aya nu ngahalangan kana naon parentah Allah tina naon wae dunia. Ketika Allah menyuruh, ketika Allah memerintahkan, ketika Allah memanggil, teu aya nu jadi hahalang. Sugan kieu sanes teh hoyong abdi maka duh kapameng murang kali alit keneh. Nah eta jelema hubu dunia. Tapi seorang zuhud tengadagoan waktu luang, tengadagoan waktu salse, tengadagoan geus teu butuh. Ketika Allah memanggil, dia melakukan labaik ya Rabb, siap aku datang menemui panggilanmu ya Allah. Pan maneh boga budak leutik, wios Gusti, da budak milik Gusti, mangga we nyanggakeun. Pan maneh loba keneh kabutuh, wios Gusti, da kabutuh mah moal aya CF, na jelema hirup pasti butuh. Pan maneh keur geuring, wios Gusti, da geuring ge ti Gusti, ku Gusti cager mah cager mesin keur geuring ogenan. Pan maneh keriweuh aya loba urusan, wios Gusti, Gusti segala-galanya. Uban nguruskeun urusan dunia mah teu abdi aya ogenan, tapi parentah Gusti kanggo diri abdi mah bisa diwakilan ku sasaha. Ah jelema juhud juga kitu. Lain ukur juhud teh baju butut we. Ukur juhud teh miskin. Eta cenah ajengan juhud ka cida. Kunaon cirina? Cenah capek teh ka mana-mana. Penting teh ka meuli. Wah eta mah cenah kiai juhud. Kunaon cirina juhud? Eta cenah baju teu salin-salin. Pangkat teu salin kunaon? Teu boga deui. Ah eta mah miskin. Ada ulah salah mengartikan zuhud. Zuhud misahkeun Allah, hate urang teu kahalangan ku dunia, hate teu kahalangan ku harta, hate teu kahalangan ku putra, hate teu kahalangan ku naon wae kaduniaan. Apapun yang Allah perintahkan, labaik ya Rabb. Ketika Allah memanggil, ya labaik ya Rabb. Itu orang zuhud. Apakah Syekh Abdul Qadir jalmi juhud? Juhud. Apakah Syekh Abdul Qadir jalmi miskin? Henteu. Syekh Abdul Qadir orang zuhud, tetapi hartanya melimpah. Tinggal di nama nakib Syekh Abdul Qadir. Kandang kuda nak ditaretes emas, saha jelema nu boga kandang hayam make emas. Gaduh Pak Ijo kandang hayam make emas.
si Abdul Qadir gaduh kanang kuda pakai taretes emas di hangna, tapi itu halangan karena ibadah ke Allah. Nah itu orang zuhud. Ya boro-boro boga kuda, boga kanang kuda, boga manuk piit kayak ditarungguan we jeung teu salat. Manuk piit teu pira. Da salat ka pamang nungguan manuk, cenah salat nungguan manuk. Di sawah nungguan manuk. Bisi disangka tuan syekh orang miskin sanes, orang kaya kancing baju lagi berlian. Urang mah kajian boga berlian palsu gitu guys, nyenet na batu ali nyere diamond cek teh kaleci cek nanti apa itu berlian asli bukan tuan syekh, tapi teka halangan. Nah ketika Allah memanggil jol Allah ngutus nu miskin nyamperkeun ka tuan syekh abdi tos 3 dinten pun anak temenakna da pun lanceuk teu uih-uih ti padamelan sugan kehalangan berpikir kumaha ngunah wae ngentak ka aing ambuhan leungeun heuh ya atuh canak berlian pasihkeun jong jual jang bekal hirup maneh salagi salaki maneh can datang. Wah tak kudu nepi ka kitu teu istilah hitung-hitungan keheuleun atawa sepeun teu aya jalma nu rek jarah ka tuan syekh di perjalanan naroskeun ibu mina si Abdul Qadir mana tuh nu katingal kanang kudana ge geus kabayang eta kanang kuda sakitu megahna komo imah maneh-manehna ai sugan cenah si Abdul Qadir jelema juhud geuning jelema hubudun jadi kitu malah moal tulus nganjang teh balik we dan ka imah geringna meureun lain kunaon berlaku capek meureun leumpang gitu kawalat wah sok diwalat-walat wae maneh mah nu boga gering ge Allah lain si Abdul Qadir Allah nu gaduh panyawa gering aja geus sababaraha bulan teu daek we cageut berobat ka ditu ka dieu teu daek cageut aya we aya tukang ya dokter lah di urang mah tabib dokter seorang dokter di Nasrani orang Kristen diundang cenah namaan kumaha penelitianna diagnosana waduh ieu mah cenah obatan langka panyawat ieu mah kedah kunaon kitu dok ieu mah kedah nuang sate hate kuda di hate kuda di sate di imam hate belum satena oh kedah atuh kedah meser kuda sumuhun aduh kering awis ya kudana ulah kuda nu murah kudu kuda nu mahal ieu mah di dieu mah teh nu gaduhkeun kuda mewah iwati Syekh Abdul Qadir aduh ceuk jelema nu gering teh aing kudu kumaha jaba era hate geus keuheul tah batak sok keuheul teh kitu tah aya satu saat butuh sia kapieulanku keuheul cek teh butuh tapi dah euy ku butuh mah meureun era mah nomor sabaraha ngutus we ka lanceukna Kang da urang mah teu boga duit pangmentakeun we sugan kuda sugan dibere da cek dokter cenah eueuh nu bogaeun kuda alus iwati tuan syekh ngagidig lanceukna ka ditu datang ka tuan syekh naon bebeja yen adina gering cek dokter tambahna teh kedah ku hate kuda nu disate tapi teu gaduh jang meserna kumaha nyanak hiji mangga eta kuda nu mahal mangga nyanak hiji dipeser teu kedah mangga nyanak apal teu boga duit nyebutna geus teu gaduh tuluy dipeunci teh geus setet cacan damang wet dok teh da kedah 40 ekor cenah ieu mah 40 buhun aduh kumaha daerah-era ge datang deui datang eta bageurna tuan syekh tah ieu disebutkeun zuhudna tuan syekh 40 ekor kuda dibikeun kabeh ka jelema nu gering bari gering keuheuleun sepupuh ka manehanna ulah-ulah kuda lah ieu mah bapa ngingu marmot aya jelema liper cenah tamana kudu getih marmot arek dibikeun unggal poe nepi ka beak di kanang marmot ieu marmot ai geus mentak we kayu oh waas jungcungna
naon cek tuh cenah nu geuring saha Mang Ijo oh yo mintaan marmot cenah ka dieu mantuan ngarit henteu tad itu kajen teuing marmot hubung dunya sia kahalangan takwa ka Allah ku dunya tuan saya kajen kuda mewah teu kahalangan ku baktina ka Gusti Allah itu zuhud maka kali zuhud lain ukuran miskin zuhud lain diukur ku baju butut zuhud lain diukur ku sendal butut zuhud lain diukur ku imah butut tapi zuhud hatena teu kahalangan ibadah ka Allah hatena teu kahalangan bakti ka Allah hatena teu kahalangan bakti sosial karena Allah ku dunya teu kahalangan. Ini lebah dia na kira-kira orang zuhud encan tuh geuning ngaku aja buktina di Penta Japati kita mere kan di Penta Hayam tara mere jadi lain batu loh budunya teh geuning urang ai lebah dia nama da sambungkeun jeung nu kamari urang ari urang kira-kira punten naik maros mah ari Firaun hamba Allah at musuh Allah atawa jun apa kekasih Allah musuh Allah keheul ka budak ka Firaun keheul mung jadi pengikut Firaun tapi kalakuan mirip jeung Firaun tak ulah sok ngorehan kesalahan batur kesalahan diri beta mun jalma rumasa diri kotor insyaallah bakal bebersih tapi lamun jalma geus rumasa diri bersih tanu kitu nu sok kotor teh pop ku ngarasa bersih eta jalma geus kotor mun jalma ngarasa kotor insyaallah bakal daek bersih abi mah rumaos jadi loba dosa tah mun jalma rumah sakit loba dosa reug-reug aya keneh kahayang jang tobat daripada jalma aing mah jalma pangbersihna tuh neraka masih anu si batu disebutan neraka aing maneh keur naon eta keur dosa daripada ngobrolkeun kesalahan batur mending ngomean kesalahan diri dan ke di akhirat ke orang dipariksa teh kesalahan diri lain kesalahan batur cek kasarna mah paduli teuing batur marek salah rek bener ge da eta mah urusan pribadina tapi diri ini cenah kiai sok ngageunggeurkeun da dakwah mah dititah pan dititah dakwah lamun akang-akang ece-ece bapak-bapak ibu-ibu teu apal bener gara-gara kiai repeh teu ngomong bener alasan kiai ngurus dirina sorangan teu daek dakwah nu doraka teh kiaina kunaon ajengan cenah teu dakwah sibuk ngurus diri abdi we Gusti masyarakat we teu bisa salat gara-gara maneh diam leres Gusti idza dhaharul bidah pasakata alim palahi lanatullah di mana tembong pabid'ahan sementara nu nyaho sementara alim nu boga ilmu repeh teu daek ngageunggeurkeun maka ka eta alim laknat Allah nu bakal turun lebah dia mah mending kena jelema bodoh sebenarnya nu bodoh mah musing bodohna ge pantes da bodoh salahna ge pantes da bodoh tapi nu nyaho di mana salah teh luar biasa kudu maneh salah bari nyaho kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alu nggak kabi papunten ya sakapeung masuk ngaguru teh kitu yayat kasih oe gitu nya maneh mah we cinta salah salat ge pantes da maneh mah ku Allah teu dibere kecerdasan kawas batur tapi lamun urang nu cerdas otakna nu sampurna mikirna masih salah teu boga kaera maneh mah we mesing teu puasa ge moal dilaknat moal dikutuk ku Allah moal dihukum da maneh mah ku Allah ge teu dibere akal nu sempurna tapi urang mun teu puasa dosa tak urang abi teu era guru ka budak eta dijieun guru lebah dinya nama lain pidatona tapi Allah sengaja ngirim sapertos kitu kasim kuring nu mawatahna mah Allah tuh tempo budak itu sholat luak liuk di tukang pokoknya lamun sholat geus Allahu Akbar pasti ngaliuk jika lang layangan deng-deng sabelah gini tapi dipikir ku abdi meujeun da budak eta mah ngaji kita mau ngartieun tapi lamun urang nu sok ngaji masih luak liuk keneh yo we ngaliukan pare-pare bating hayam ye poe pare teh geus Allahu Akbar teh
ngaliuk nya ieu beungeut pantel luak liuk PHT nu luak liukna mun napek nu kitu eta teh Allahu Akbar hati sawah can aseup kacang ieu si kabur garing manten aseukeun Allahu Akbar kabira wala dibacaan meunang bini kedelena teh kabir alhamdulillah ibuk tawas ini wajah tu wajah bahasana mah ini wajah tu wajah coba aseup ting di mana di duh teu diampikeun bahasa harita mudah dipake suluh baku barudak tah maaf budak mah anu teu dibere akal sempurna luak liuk teh memang wajar teu kailmuan ai urang nu kasebutkeun ustad kiai jalmi sok ngaos otak cerdas masih luak liuk we kana dunia itu nu kamil diambil hikmah tina ieu perjalanan ningali nu gelo ningali budak anu ku Allah teu diberi akal sempurna ulah sok ningali dohirna ulah ningali mulkina tapi ningali malakutna ulah ningali dohirna tapi ningali dimensi abstrak dimensi lain dibalik itu sengaja Allah sering ninggalkeun kakayaanana pikeun ngabuktikeun bahwa Allah maha segala-galanya. Sering Ibrahim bin Adham ninggalkeun kakayaanana mangkat lempang tanpa mekal naon nu diandalkeun Allah lamun aya rizki lain ningali pamere jelema tapi Allah anu nyuguhan. Satu saat Ibrahim bin Adham berangkat di bumina tanpa membawa bekal rek ngabuktikeun bahwa Allah masihan rizki. Sampai satu tempat sapoe teu aya nu mere sampai hiji tempat Ibrahim masuk ke masjid cicing di masjid geus magrib can aya keneh nu datang rezeki jam 12 wengi aya budak ceurik ditungtun ku indungna nyamperkeun ka hiji masjid anu diteusingan ku Ibrahim bin Adham diketrokan Ibrahim keur sare bari beuteung pupurilitan lapar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka. Punten Pak, punten bisa. Kunaon Ibu? Ieu pun anak teu kersaeun tuang teu kersaeun emam. Ibutna teh abdi mah moal. Musi kala kumaha dipaksa moal. Hayang dahar tapi bareng jeung jalma nu keur musafir, nu keur nyaba, abdi teh kuku tetengan taroskeun. Panabi penak jeung jalmi nu keur musafir, aya nu nuduhkeun tuh cenah aya jalmi ngendong di masjid eta nu ka urang mana. Abdi teh ka dieu manawi kersa tuang sareng pun anak, da pun anak alimeun tuang, alimeun emam lamun teh jeung musafir. Buku peker lapar Ibrahim bin Adham teh langsung aja ya, subhanallah Gusti yakin Gusti teh maha bager ngirim pertolongan ngada alangkungan budak leutik nu mung dahar kajaba jeung nu leumpang nu keur nyaba pantuang we sareng Ibrahim bin Adham jeung eta jalmi rezeki ti Allah ibu saresna mah abdi teh sanes jalmi teu gaduh abdi gaduh bekal kan abdi nuju ngayakinkeun bahwa Allah teh kaya raya Allah teh maha ngarizkian abdi sadinten dugi ayeuna teu menakna da karaos patuangan tapi abdi yakin bakal aya rezeki sumping ti Allah. Ternyata putra ibu nu ku Gusti dipasihkan cara mung dahar kajaba jeung jama nu keur nyanyabaan dikirim ku Gusti ka abdi. Abdi hakikatna ku Allah dianteran tuangan ngalangkungan panangan ibu. Yuk urang nyobayan lah musafir ngalangkeun bae loba duit di imah ditong dibawa ATM teuneun ngajaran sapar lengo sok lain ulang ngadagoja jaluk keur diajar ngadewasakeun diri diajar ngadewasakeun hate ulah ayeuna leukeum wae kana dompet ieu mah tenang mah teh lamun dompet ATM loba duit loba tenang lain tawakal ka Allah tah tawakal ka dompet kau usum panen ayeuna ieu wah usum bea usum pare usum duit terenang meni marah mah dalam pebeungeut jelema teh katempona nya musim nya carape katinga barungah katinga capek lungse tapi wajahna berseri-seri da eta loba dahareun mohon beda jeung usum haji bulan haji kamari loba sambunganeun waduh mun gareuneuh leuweut jelema teh nya penghasilan eueuh sambunganeun burudo
nya garaya darangdan wow ngapa nyamungan deui pin pabeungeut mah aduh jangan bingung beda ada hati nu bunga kajian make rebik berseri-seri tapi nu susah kajian dangdan anger we banget tuh kusut masuk keluar masuk nu hajat kan darangdan tara aya jalma nyambungan kawas teh ka sawah tapi ketika dibalik gaya teh dibalik dangdanan teh aya we wajah anu murang maring beda jeung ayeuna baju barutu teh ka sarawah tapi berseri-seri wajahna kade memancarkan eta ulah karena loba bawon tapi kudu karena Allah uji orang nyobaan yuk kapamijahan mileumpang ulah mau duit Masya Allah batur mah ieu teh pada melan setiap setahun mah ngayakeun 40 hari mah sok kitu batur almarhum Mama Sobrowi gimana cerita timurid anjeuna upami sapar-sapar teh lengoh lain batik nu lempang lain teu gaduheun Masya Allah batur mengajiu ngalatih hate teh lebih ka kitu almarhum Kang Jure ya Mama Jure dongeng ti putrana dindin mang sering cenah karena mobil cenah eureun kamana Pak Lempang lungsur we teu nyanak salin teu nyanak bapak rek ka mana nah mana we kumaha Allah batur mah lain ka Allah teu puguh tujuan hatena keur dilatih padahal karena mobil ayo bika ka mana balik ke maneh mah mulang ke susu deui cenah di anu tapi teu sing kalaparan tai hatena pas mah kitu. Ya Allah abdi keur dilatih ku guru mah baheula ngajaran gitu nepi ka Jawa Timur nepi ka Lirboyo nepi ka Jombang tambak beras dilatih tapi ayeuna geus jadi kiai can ngajaran ngalatih murid can ka irong muridna nu mana nu pantun kuat can karuat nya bayangkeun atuh abdi ti Manonjaya diberi duit 10.000 kudu nepi ka Jawa Timur. Namun abdi ayeuna nita misalna teh ka barudak santri tah maneh 10.000 jik ulah ka Jawa Timur lah cenah ka Majenang we bingung mikirna teh aduh aya alumni ieu tuh tawakal teh ka alumni 10.000 jik cenah Kang Haji Miftah di Pasir Batu jik sing nepi ka ditu asa 10.000 piraku teuing teu mahi da Gusti mah maha beunghar bet alhamdulillah teu ngajaran jajan ke duit 10.000 teh dahar mahi saban waktu manggih dirizkian ku Allah saban mimiti datang mobil truk ngajakan yuk cenah akang ka Tulung Agung tuh kan geus pirizkieun teu kudu mayar eureun di Kebumen daguannya teu rusuk dah abi mah cek teh nyantai Kang kecenang aya gayoran lumayan lah cenah jang beli solar jang dahar jalan cek supir teh turun orang nyantai aya tukang soto nyoto dengan yang anu murah ada duitnya 10.000 zaman hari itu kan masih murah kene masih bernilai 10.000 kumaha mete ulah keun ku akak ku supir pangmayarkeun rezeki ti Allah tangan abdi can sanggup ya ayeuna budak santri abdi dikitukeun nepi abdi ka ditu ka Lirboyo dari mana dari Manonjaya daripada keluarkan duit malah diongkosan ku pengersa Gus Imam diongkosan ku Gus Maksum teruskan sampai ke Jampes lempang deui ka Jampes yang kata suguhan liwat di Jampes di perjalanan teh santri iya mampir disuguhan ternyata duit 10.000 bisa balik deui beli beuteung mah teu kalaparan nah itu perjalanan tak kurang nyobaan lah sok saya rek siap lah tamang ade mah komot aja sing lempang 5 poe ge mah iya mah karasaeun ieu mah Allahu Akbar sebenarnya mah hati can dilatih Bang can dilatih mengoboy siap mengoboy nah orang tuh iman nyabang pamijahan bensin pinu duit boga ATM aya tawakal teh kana duit kepikeun bae diajar karena diajar mata man abaro teh mah urang dialajar orang latihan sampai di mana kita sok anu bahasa we heula obrolkeun juhud obrolkeun tawakal keun praktekna urang leureuyeuh urang diajar amin sakitu heula lah mudah-mudahan manfaat ieu masih cacan tuntas hikmah teh
tapi seseueurna geus mulai rasa rumah saya. Mudah-mudahan Allah masih hidayah taufik. Allah mere jalan siratal mustaqim. Allah ngabimbing urang sadaya ya Allah. Tetepkeun abdi sadaya siratal mustaqim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Teraskeun. Ya Allah, abdi dongkap ka dampal Gusti kalayan sadaya jamaah rumaos tina sagala kalepatan sareng kakirangan. Rumaos abdi teu acan tiasa sapenuhna tawakal ka Gusti. Rumaos abdi teu acan tiasa sapenuhna ikhlas. Hapunten kabodohan abdi ya Allah, masih keneh pinuh hati abdi ku gordon min agrodid dunia ya Allah. Titip sadaya jamaah abdi, titip manah abdi sareng manah jamaah, atik diaping dijaring ku Gusti, tetepkeun dina siratal mustaqim, salametkeun tina godaan setan jeung nafsu. Jantenkeun abdi jaminu taat, jantenkeun abdi sadaya jaminu ikhlas, jantenkeun abdi sadaya jalmi anu tiasa takwa ka Gusti. Ya Allah, Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah amdi nyuhunkeun supados tiasa istiqamah ya Allah amdi nyuhunkeun supados maot husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuafi ni'amahu wa yukafihu mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma ij'alna min ibadika salihin. Allahumma ij'alna min az-zahidin. Allahumma ij'alna min al-mutawakkilin. Allahumma ij'alna min as-sabirin. Allahumma ij'alna min al-muttaqin. Allahumma ij'alna min imamil muttaqin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ya Allah ya Allah ya Allah ya dal karamati zahirati mubarakan wa ya dal ni'mati sabiqati mufarijan ilahi atina mulkan milkan aziman ya dal jalali wal ikram. Ya Allah, jantenkeun abdi jaminu taqwa ya Allah, jantenkeun abdi sadaya jaminu saleh ya Allah, jantenkeun abdi sadaya jaminu ikhlas, jadikeun abdi jaminu tiasa tawakal, jantenkeun abdi jaminu tiasa zuhud ya Allah. Apunten abdi teu acan tiasa dugi ka dinya ya Allah, tapi abdi yakin Gusti upami ngabantos abdi tiasa dugi kana anu disebatkeun zuhud. Ngapunten abdi sadaya ya Allah, hapunten abdi sadaya ya Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana wali walidina warhamhuma
kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Hapunten kasuhun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.